mana-mana di negara pejabatna leumpang geus araredeg gumede asa aing siama teu boga bintang deuleu di aing mah tuh di dia tilu di dia opat jumlah 7 bintang araredeg leumpang teh oh, lain lalagan gumede nu kayana gumede pejabatna gumede pertahanan polisina gumede TNI na kitu kene ngomong paluhur-luhur teu kawadahan kiai nage sarua bae silih tangtangan kiai nage hei oh lu bener kabe ge deuk milu ka mana ieu urang milu ka kiai ieu kieu milu ka kiai ieu kieu kok persepsina jadi berbeda sih kitabna akur Al-Qur'an tapi berbeda berarti kan aya japuk-japuk anu nyelap di jero hate nah itu bener deuk ka mana ieu urang. Urang kok dibawa-bawa kikieuanan ieu teh. Nah. Nangtangan, kiai jeung kiai silih tangtang, ustad jeung ustad silih tangtang edeg ngaranana. Leumpang teh geus teu asli, munafik kabeh. Di mana umat kaulat di berbagai kalangan, geus puguh pejabat, geus puguh pertahanan, geus puguh eta mah nu boga kakawasaan. Yeuh deui rakyat nage umat kaulat teh kabehan leumpang geus sarerede gumede diladenan di hadaman ku orang-orang kafir Romawi Persia geus engke bakalna sallatasyararuhum ala khiyari bakal ngelehkeun anu jararahat nu garorengna umat ngelehkeun nu balalener kiai bakal dicaci maki. Santri mah geus teu dianggap jelema pajar monyet kunyana. Umat anu beragama make kopea bakal dihina. Am ya zalim qatu taha mutlaqan wa mata sa'aba aslan fi mada zamani ya rabbi bil بلغ ما قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وروى الترمذي لنا رواية سبا إمام ترمذي عن ابن عمر سكن عمر أن رسول الله ستهني كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قوليكم أجاب كان رسول الله إذا مشت أمتي Tatkala lumaku sapa umat ingsun al-mutawatta kalawan gumede wa khadamatsum lan ngaladen hum ing ummati abna Paris apa pirang-pirang anak Paris warung lan rum salatul syarau maka bakal ngelindih apa pirang-pirang kangalane ummati ala khiyari ingat saya pirang-pirang kang becike umat wal mutayta'u at-tabakhtur fil masyi utai mutayta' iku gumede ing dalam lumaku iku gumede ing dalam lumak Imam Tirmidzi ngariwayatkan sebuah hadis di Abdullah bin Umar bahwasanya kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos nyarioski idza masat ummati di mana lempang umat kaul al mutayta kalawan gumede edeg duti perintah ku Gusti Allah wala tamshi fil adim maraha tetapi ieu mah leumpang teh asa aing jabatan aya di aing kakayaan aya di aing gagah aya di aing ah leumpang teh geus pokona mah ngabayangkeun jelema teh ieu lamun ngahalangan dibeli kape jeung hulu-huluna eta jelema edeng kitu ngaran asas gelempang aya nu ngahalangan eh awas ya ce ulah kita ah sia karanjang sia jeung siana dibalik wae jelema bau parah itu
geus teu meunang ka toel, teu meunang ka gesek. Kalangkangna ge geus teu meunang dilengkahan. Poharanya. Weh, teu pedeg-pedegna pohara tah jelema. Masyaallah. Wah. Di mana geus leumpang umat kaula model kos itu gumede. Wa qadama sumabda uparis. Warum diladen ku anak-anak orang Persia, diladen ku anak-anak orang Rum, Romawi. Eta teh ngalambangkeun manusia-manusia anu henteu bener. Muslimin mukminin diladen ku kafirin. Turunlah di Persia, Romawi, Rum, yakni orang-orang kafir geus ngaladen. Geus. Di mana-mana di negara pejabatna leumpangna geus araredeg, gumede asa aing. Siamah teu boga bintang deuleuh di aing mah tuh. Di dieu tilu, di dieu opat, jumlah 7 bintang. Aspirin. Dele balok sia. Nah. Araredeg leumpang teh. Lain lalagan gumede. Nu kayana gumede, pejabatna gumede, pertahanan polisina gumede, TNI na kitu kene ngomong paluhur-luhur teu kawadahan. Kiai na ge sarua bae, silih tangtangan kiai na ge. Lu bener kabeh ge, deuk milu ka mana ieu urang. Milu ka kiai ieu kieu, milu ka kiai ieu kieu. Kok persepsinya jadi berbeda sih? Kitab da akur Al-Qur'an tapi berbeda. Berarti kan aya japuk-japuk anu nyelap di jero hate. Nah, itu berbeda. Ndeuk ka mana ieu urang? Urang kok dibawa-bawa kikieuanan ieu teh. Nah. Nangtangan, kiai jeung kiai silih tangtang, ustad jeung ustad silih tangtang, edeg ngaranna. Leumpang teh geus teu asli, munafik kabeh. Diladen ku para kafirin kafirin. Nasrani ngaladen tah dibere ku aing sia, Yahudi ngaladen tah dibere ku aing sia. Orang-orang Persia nu kuari meureun Iran hayo ngaladen sadaekna tah, nu penting kembangkeun minimal ulah ngembangkeun kahakan, ulah ngembangkeun hak. Persia jeung Rum teh geus ngaladen, yakne orang-orang kafir teh, urang teh dibabawa ku urang kafir. Manyari tanu dibabawa ku kiai. Haju kiaina haju sasalaman cium tangan, goblok bin tolol bin oplo bin. Kulah masuk ka ya Allah, teh si kasaki kituna teh si kiai. Di mana Qur'anna, di mana hadisna, naon hartina Qur'an jeung naon hadis hartina? Hadis teh. Ya Allah, ya Rabbi murikak bulu. Henteu nyalahkeun ka hari tanu na, nyalahkeun ka tangkorak kiai na. Garoblog-garoblog teh. Ye, cara kiai atuh lamun politik mah lain kitu. Leg-leg ku sia politik, awas di akhirat sia kuing ditongkon sia. Ye, cara kiai ge can pugu, ai ge bae can pugu kumaha sia goblog. Tungtungna mah urang gelut teh jeung nyana. Ya Allah, ya Rabbi. Jadi karuah, ye cak kanjeng Nabi. Di mana umat kaulat di berbagai kalangan, geus puguh pejabat, geus puguh pertahanan, geus puguh eta mah nu boga kakawasaan. Yeuh deui rakyat teh umat kaulat teh kabehan leumpang geus arerede gumede. Diladenan di hadaman ku orang-orang kafir, Romawi, Persia. Geus engke bakalna sallatasyararuhum ala khiyari, bakal ngelehkeun anu jararahat nu garorengna umat, ngelehkeun nu balalener. Kiai bakal dicaci maki, santri mah geus teu dianggap jelema, pajar monyet kunyana. Umat anu beragama make kopea bakal dihina kunyana, lantaran kaedegan jeung kagumedean. Dihadang ku jana, dihidat, dihadaman, dihadaman ku kafir-kafir. Bere duit, diberek fasilitas dan lain sebagainya. Ngeus, bakal ngelehkeun kejahatan, kejahatan, kagorengan, kagorengan, kanu bararagusna.
mal dianggap patung teh. Lamun urang ngadenge kamari ieu bakal disensus kiai-kiai. Deuk dinaonkeun kiai disensus. Ulah anu nanya kiai kumaha lamun kiai disensus terus. Aing mah teu berkepentingan. Engke cenah kiai teu menang dakwah. Ngeunaheun aing menang dakwah. Ji, eta aing mah ibadah sorangan bae. Engke cenah umat kumaha? Ya atuh sabodoh teh mah urang. Mikiran umat teuing atuh aing mah aing bae. Ceu pan cenah kiai kitu amat aing mah kitu bae. Riweuh aing mah ngadengena. Kipu doli mah deuk disensus mbungeun nya mah. Waduh, cenah deuk dibere sertifikat engke. Sertifikat ka kiai beusi teu menang sertifikat nya na. Aing mah meunang teu meunang geus sakieu bae. Cenah aing mah teu menang sertifikat, aing geus teu meunang, cenah teu menang dakwah. Moal aing mah moal dakwah. Moal, moal. Deuk naon tuh dakwah-dakwah. Eta cenah teu menang cebong atuh teu dakwah mah teu menang duit. Nah, iya. Nah iya, maningan dikirim orai pacok. Iya, maningan geus memeh sertifikat maningan orai dikadieukeun. Leg-leg tarae. Jadi itu dakwah mah makin rit makin mantep dakwah. Kayak sabisa-bisa urang di Kanjeng Nabi ge satu menang dakwah toela. Satu menang ngomong lalauna. Urang balik deui ka dia kaje. Cenah ditembak syahid aing. Ye, di akhirat nu nembakna di teangan gue aing. Ya. Jahanam bagian lu. Kiai di mana? No, sono Firdaus. Ye. Hayu sia. Aing direla Allah mah teu kudu sieun-sieun. Nah, cenah urang ke bakal datung ieun teu menang dakwah mah teu menang sertifikat mah teu menang dakwah, teu menang. Oh, masalah. Jumat cenah ke lamun teu menang sertifikat mah teu menang aya jadi imam, teu menang jadi khotib. Aduh, masalah pre atuh gimana? Hese-hese amat sih. Karena kiai yang mendapatkan sertifikat tidak hadir, maka Jumat lebo. Ayo tanggung jawab dah, tanggung jawab camat, tanggung jawab bupati. Entung kayak nyana gitu Islam iya hudang nyana gitu. Kalau begini sekali kita tuh harus hudang. Kalau nonton banyak aja nih. Tapi sensus cah sensus kita bupati. Nah iya mah keur carita urusan kaditu nama jaka bege gerak nang Allah ngan endek karumaha ieu nagara. Endek dikarumahakeun lamun lain penyempitan-penyempitan agama. Ketika agama disempitkan, sempit bae secara zahir mah. Tetapi apakah cukup didinya Islam mah moal bisa. Lantaran Islam mah ketika dipersempit teu seuneun pae. Islam mah kitu. Kuari mah sararieun pae lantaran can jelas. Ketika geus jelas kudu berhadapan jeung musuh, emang Islam seuneun pae henteu. Sebab naon? Sorgana bakal ditembongkeun ka hati masing-masing. Ge, atuh emang geus kuasa polisi ge polisi anu kuari nyana kaditu arahanana. Lamun Allah mere topek jeung hidayah ka polisi, goblok meureunanan aing kudu ngebantayan orang Islam. Balik deui nyana kaditu. Sia hoka. Ya atuh urang mah eta mah urusan Allah tah mah. Kuari nyana kaditu sebab can jelas. Ketika geus jelas atuh polisi ge anak saha, anak Haji Soleh, anak Haji Makmun. Je, cak polisi teh bapak aing Haji Makmun. Bapak aing Haji Soleh, ku aing kudu ngabelaan si eta. Balik kanan nyana. Balik kanan nyana. Balik kanan. Atuh kuari mah kajeun deui eta mah urusan Allah tah mah kaditu ge. Kaditu nama tuh je atuh. Urang lamun ningali itu polisi nu sarolat loba keneh. Abri nu salat ambalaya keneh. Ulah sieun-sieun neulana. Setiap jelema salat berarti menghadap ke Allah. Jadi Polres ke masjid aya. Bagus di masjidna. Polisi ge asal neuk ngiuhan bae ka masjid aya salat. Ay Allah ditu gege hatena dibalikeun ka Allah nya ge musyawarah. Yang polisi-polisi ae. Ieu urang nanaonan ieu. Kudu ngabantayan orang Islam. Jih. Emang orang hirup dek di dunia doang. Naon hartina jabatan di akhirat nak orang engke bakal disiksa mah. Hei, kumaha tuh? Ha, picen da priwit. Picen mana? Bah.
Oh ya, angkat senjata. Angkat senjata. Lu dulu ke Polres ya. Eta mah urusanna geus ka ditu mah rahasia Allah. Geus acak-acakan mah agama emang kumaha gitu. Kuari mah encan atuh biasa bae ulah sieun-sieun. Aya nu ngageter-geter bareng kiai kana sieun cenah kulo beus perang. Aduh kunaan. Geus ngaji teu, kuna pereng ngaji geus cenah. Ai sia perang sieun pereng ngaji pere tolol. Ngariung bungkul mah ngariung ngariung teu cenah jadi salat geus sampir. Salat geus sampir teu. Kiai tolol ya kiai. Ya borangan dia sateu kiai. Ulah itu biasa baik sih. Masya Allah, ulah biasa baik. Kumaha gerak Allah. Ngkege sahanu nyaho tah seperti itu. Itu rahasia Allah. Ya polisi sholat embuala ya kene. Kuari nyana masih kene. Encan jelas. Ngkege jelas abri gitu kene. Nges jelas lah. Jee atuh sahanu daya neraka sih. Atuh nyana lagi mikiran polisi. Nyaing nembakan jelama musim atuh aneh neraka. Nges. Balik kan cek nyana encek-encek di tema kunyana. Hayo. Tembak. Tembakan beak encek kabeh. Hei. Lalu nanya. Pak, polisi kok nembak encek? Sorga. Kok itu tadi tembak cinta? Sinci. Itu mah. Gak bogoh aing. Wah, polisi. Beres sih polisi. Ini kalau ditembak budak ente. Masya Allah. Nah iyalah carita urusanana gerak Allah subhanahu wa ta'ala. Kegis kalut batu Allah nu gerak-gerakan. Gua rima tenang-tenang bae heulanan. Urang ulah kapancing ku iya ku itu hayo bae. Nu ngaji-ngaji, nu sholat-sholat, nu dagang-dagang. Aktivitas urang biasa bae ulah riwe ku perkara anu encan kanyahoan. Di polisi geja sarua bae tenang-tenang. Nyana ge malalikir abri malalikir urang komo. Matung geus bae urang tenang serahkan segala ganana ka Gusti Allah Subhanahu wa taala ngan ieu doang yeuh di mana umat kaula lempang geus gumede asa aing boga jabatan boga kakayaan boga wilayah jeung sajabana kitu kene rakyat asa aing kemudian geus diladen ku para kafirin-kafirin nyana geus ngahadam ka dinya. Nges kadituna bakal dielehkeun nu bener bakal dielehkeun ku nu jarah rahat. Kuari geus hampir-hampir kuari geus. Nges hampir kuari geus heulanan. Nges nilai-nilai keagamaan jeung kumulyaan teh geus kajeng. Berarti terbukti ucapan Kangjing Nabi urang Kangjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shadaqa Rasulullah. Lamun urang kuari dicaci baki kiai dicaci baki misalna ku polisi, misalna ku pejabat, sedekah Rasulullah. Tinggal kitu bae. Maha bener Kanjeng Rasulullah. Ternyata ucapanmu ya Allah, ya Rasulullah, 14 abad yang silam telah dibuktikan oleh polisi-polisi, abri-abri dan pejabat-pejabat dan musuh-musuhmu ya Allah yang tidak beragama Islam. Sedekah Rasulullah, maha benar Rasul. Tinggal kitu doang udah. Nges ulah ayah sedih ulah ayah maha bener engkau ya Rasulullah ucapanmu telah terbukti di Indonesia. Nges beres aja udah ngalawan nah, tenang-tenang bae sih lah ngkek orai dikirim ngkek orai dikirim kalpas ulah sih ngkek ge ayah nubuga koncina asal ges nyana hudang we orai kikiplik mana kipudoli ya. Ya Allah. Wa rawi Ibnu Majah wallahu a'lam.